Wilujeng Sumping di channel Tilu Sadulur Official. Tilu Sadulur Official, kalayan reus baris midangkeun dongeng Sunda. Menyang ka Jogja hijrah. Naskah karya Watatang, penata musik sareng sutradara Cecep Dani Hidayat, teknik sareng mentase ku Bah Oyo Wihara, juru dongeng Haji Triansyah. Untuk itu, atas perjanjian Renville yang ditandatangan di kapal Amerika Serikat Desember 1947 dan dilaksanakan pada 1948 tertanggal 17 Januari. Pengumuman ini disampaikan Radio Revolusi oleh Panglima Besar Letnan Jenderal Sudirman. Tong hilap, like, subscribe, sareng aktifkan tombol notifikasina. Diantos kritik, saran, sareng silaturahmina di kolom komentar. Huri, huri Sunda. Sunda, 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 Sunda. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dangu, alhamdulillah pandangu sareng simkuring kang aji dina acara dongeng Sunda. Kapi hatur saban wayah kieuna. Hi, Tilu Sadulur Official. Palawargi sadayana nu nuju ngantos-ngantos carita Sunda dina jajar carios miang ka Jogja hijrah. Catatan tina buku hijrahna Pasukan Siliwangi episode nu ka 2 dina seri anu ka 45 dinten ieu palawargi, sumangga urang sami-sami kawitan wae. Hatur nuhun ka palawargi sadayana nu parantos ngarojong Tilu Sadulur Official. Nu parantos like, nu parantos subscribe, nu parantos share, oge nu parantos ngaktifkeun tombol notifikasina, sareng nu parantos ngintunkeun salam silaturahmina di kolom komentar. Mangga diantos pangrojongna dina acara naon wae anu dipidangkeun ku Tilu Sadulur Official. Sapertos acara carpon, acara dongeng Sunda na. Mangga diantos pangrojongna palawargi supados Tilu Sadulur Official tiasa ngembangkeun deui channelna. Itu palawarginya. Kitunya urang kawitan wae supaya teu nyangkolong teuing kana waktos. Hanca nu katanda waktos dinten kamari upami telepat mah parantos dugi ka abdi baris diestokeun. Pamugi ulah aya kajadian saparantosna yeuh. Nya bageur. Bra, jalankeun tugas cing saring cing pageuh kancing, cing saring cing pageuh kancing, saring sat pageuh ikat. Mangapa? Ya, hubungi ini telepat mah parantos geuliga. Dugi ka dinya nya palawarge nya. Hanca urang nu katuna teh. Mangga urang sami-sami lajengkeun deui wae. Nyangakeun miang ka Jogja hijrah. Hurip Sunda. Waluya Sunda. Mana kawitna tete ambu? Nya ambu, di mana bapak teh kawitna? Cek barudak, nanya ka Nyarum. Tete kawitna tete, kawikidang.
rakana Pak Sudrajat. Pak Sudrajat tentara tehanya ambu. Wah, tentara mah bisa kana bedil. Mohon bager, tentara mah biasa kana bedil. Bihoyong jadi tentara ambu. Nyasok makanan eta matakna bu pemi. Diajar teh sing soson-soson supaya pinter. Cek nyarum bari musapan sirah ka dua muridna. Rojak jeung Isani. Dua murid anu memang dipikanya dina waktu harita teh. Sok sanajan nyarum panggihna kara harita da puguh murid anyar eta teh. Tapi geus aya rasa kanyahna. Liba di lelason memangga atuh Kang. Mangapa wilujeng lelason we bapak mah? Cek utom minangka murid pimpinan ti lalaki. Ayo ajang urang latihan deui. Cek utom ajak babaturanana anu barudak leutik ya. Mangga Kang. Mangga Kang. Cek barudak. Prasreya mariang ngajug-jug ka tegalan pikeun latihan deui. Langsung dina waktu harita teh dipimpin ku Nyi Arum. Nyi Arum mah teu maturan kibona anu keur lalason. Hayang nyaksian barudak lalatihan geus nepikeun ka palebah mana. Ikan, di palebah mana ieu teh? Wati, Dewi. Mangga ambu, pariosane mangga kusalira. Heug. Harita barudak teh miti meta-metakeun jurus-jurus anu geus diajarkeun ku Luh Mayawati, Katut, Luh Mayadewi. Edas nu paling katingali calakan pisan mah Sandi jeung Rojak dina ngagerakeun sapasang leungeun jeung sukuna teh. Sok sanajan utom pingpinan atawa lurah santri didinya tetep we masih keneh loba kasalahanana. Teteh kurang maju, kurang jadi henteu masekon tungtungna teh. Oh, mohon ambu. Cek si utom, teu ieu sirik ka budak anu memang nah dina harita teh alus pisan. Da puguh geus kabuktian. Kumanehna ge katempo yen eta budak teh memang benar-benar hade. Hadenya ulah aya sifat julin, ulah aya sifat sirik. Murid-murid ambu mah. Mangga ambu. Mangga ambu. Cik barudak. Wah, aya nu keur latihan cuy. Dak. Cik di sora. Ting saha. Ah, naga. Itu di sini. Gak mau lengken. Dewek pasya kerpangi harita. 30 tahun ka tukang teh. Bogoh kene meureun ka. Bogoh wede. Jang nanaha on dewek datang luntalan to ka ieu tempat pamadewek teu bogoh mah we. Ceuk eta jalma. Gilir anjeun kuring atuh ka. Cik anak buah nanu sejen dicabok sia ku ai. Dewek kok geus cantang teu bisa nyungsi teu. Kiwain ke hingga-hingga beca ki madrongi jeng ki wajir ajal di daerah Bacur dulu. Di mana nih Pandi Madiun Penogoro kak? Ayo ngomong beca mati Madiun, ayo ngomong manu lain mah. Di Penogoro modern aja cina. Tapi dewek mamu amake jeng kudu dilawanan kuka kerasan woy. Lebar kulitna woy mulus kene. Kita jama si horeng si bebos anu nangtung pangharepna teh eta katelahna teh Ki Gojin pingpinan rampog anu kacida telengesna. Thank you.
dina mangsa baheula gaji nya teki gaji henteu dina mangsa 30 tahun ka tukang. Nyaeta kungsi panggih jeung Nyi Arum da puguheul harita mah Nyi Arum teh umurna masih keneh 35 tahunan. Gamuleng turta kulitna hejo carulang teh ya. Gado lirendog sapotong geus nyana. Talah ayeuna geus kasakasa kitu ka kolotanana teh anger we. Eueuh nu robah saeutik-eutik acan da maklum Nyi Arum mah ngulik. Eta teh kabiasana nu kitu teh. Upama seung dipikeun ka ayeuna awet ngora make naon teh ka cing aga mangaranan do pangaranana ceuk si Toya minangka leungeun ka tuhuna Ki Gojin ieu Toya euy sakanya hodewe kuai teh mah boga emu pangasih deuleu tapi lainnya upama model juga pelet kitu lah ai pelet make na ku waktu. Hahaha, betul gua agak mah. Puan pangasih yang pelete. Kita oke nih kak. Beda dulu. Aiyah mau pangasih mah datang nanti bisa nuati kolot-kolot nasi ya deh. Aiy pelet masihan. Itu kak. Macam. Oke. Beda pangasih jeung ngasihan dulu. Teu balik teu urus ngomong teh ya. Cing balik ngomong teh lu. Ceuk Ki Gojin nepuk ka bawah loga cimuncang. Baru kitunya ka. Cing hiji deui. Aceng Toya Gojin jeung si Ohor dina waktu harita ngariung. Bari ngawaskeun keur lalatihan. Sareng sina lalatihan harita teh langsung marani we di walungan. Nu awewe mah harita teh langsung dibawa ku Luh Mayawati, Luh Mayadewi di tukangna nuturkeun Nyi Arum. Dina leumpangna terus diteuteup nepikeun ka ngilesna dina palabah pengkolan. Masih keneh. Narikana hate bujurna teh sakitu geus kakoltanana oge. Katingali ku hiadak. Nyaka, nyaka. Dewek mah ngomong jeung kanyataanana deuh. Pangasih mah awet lana pangasih mah. Ai pelet mah teu lana deuleuh kudu dibeli deui sia. Aisihan mah. Itu geus sarua boga jang nyewokanana ngan geus di repokeun basakeul kolot-kolotna aya keneh. Menang beja mancina eta salah sahiji turunan Nyi Jemari Sari. Nu dinyanyariku salakina. Urang Arca Manik. Ceuk Ki Gojin. Itunya kak. Ceuk si Toya. Kuring maka tengarti kena nukitu teh. Tapi ai ngasahan hayang. Cik Ohor. Ah, ada siapa. Kana ngunah nawe hungkul siapa. Kana ripuh nambung. Nah, itu kain gitu mah, kabeh jelema geus hayang kada normal. Tapi kudu daek gawe na setan sia. Ceuk Ki Gojin. Keur kitu kadenge aya hiji sora nu matak nyieun katorekan. Ka maranehna opatan. Aduh. Ceuk si Ohor aceng katut si Toya. Aduh. Jadi ka bukaan ken eta ilmu kuno goblok sia. Ceuk Ki Gojin bari ngusapan ceulina. Sok sanajan manehna mah henteu getihan-getihan acan tapi aing katorekan mah anger we. Sugan teh eueuh turunan oray euy. Ceuk hiji sora eta teh lian boga sora teh Nyi Arum sorangan.
Celeg, ayah haripin kita ya separakan cak. Hampura wega menjanyi mas, aganggu kena kateng terman salira. Dia bisa ngomong lemes, memantau ngomong lemes ya. Pang nak itu gedat ayang diajar kami jeng ngomong lemes. Naku mah hari anjun, ceki wajin. Mereka deng hangir kitunya kak, tersayang bang jeng ngerupa. Hahaha, rupa gelis. Aduh, ayoy. Cek situ ya. Rupa gelis ya mah. Kalau kuan hingga anjing nolegak. Cek acing. Padeliting sengut-sengut aing, benget-benget aing, awak-awak aing. Cek nyarum. Dai rampok grot nanti kudu di ajen lah. Hinaon ambu. Hei tangka dia bager. Waduh, loba pisan herang-herang na coy. Nyarum tetarima, muridna hari tadi tunjuk-tunjuk berjeng di pencerongku higwajin sapara kanca itu. Dasar banget bajingan sih ama. Mata tengan ukur pencerong-pencerong karena ingin ahun hungkul goblok. Cek nyarum, ulah ngamuk nih mas. Panah datang kali tidak ngalamar syarira. Ceki gojin berita langsung nangentung. Solong korong ngajak sasalaman. Kunyarum ditampan. Gep, dua nana pada-pada sasalaman. Tapi nyarum gus ngerti dah puguh. Ki gojin teh maksudnya sasalaman teh hayang ngukur wawasena nyarum. Nah masih kene anggar ayah disaluhurin maneh. Nah, atau nyarum dina waktu yang nanti keselamah. Diuji harita teh kuki gojin langsung menggunakan hawa panas. Keluar tina sakujur. Awak na tululi salurkeun kana leungeun. Nyarum teh ieu gugup. Tenang we manehna mah langsung nandingan ku Watiis. Kuatkeun ka ting tarorok tok atuh huntuna ki gojin teh nandangan Tiis anu memang kacida poharana. Masih sesarengan sareng pindangan dongeng Sunda miang ka Jogja hijrah. Hujan ge henteu ye teh. Cek anak buana aja dong babi sia. Dengar sakeun sia mah. Ulah ngambek ka. Cek si Toya. Diri lain ge. Cek nyarum nyikikik seuri. Murid-muridna oge dina waktu eta teh pating serenge. Yang jalekeun ka guru wae anjing. Jok si Toya hari itu langsung manena ngagajeleng luncat rek nyamer awakna luh mayawati katut luh mayadewi. Cung hari itu langsung ayah hiji cirim anu megataan pijalananana kita aja. Wani teh kabikang goblok. Jok di sora. Eta ngaranna teh Ugun. Da Ugun teh dulurna Ki Utom anu guguru dirinya. Pang naki Ugun begataan pijalanan teh lain ku bogoh-bogoh teuing kaluh mayawati atawa kaluh mayadewi ngarasa kahutangan budi rehena basa keur bapana ampir-ampiran paragat nyawa teh ku balad-baladnya ampir-ampiran paragat nyawa ku balad-balad Ki Abidin disalametkeunana teh ku luh mayawati katut luh mayadewi. Ade Gun. Bener ceuk. Ceuk Ugun. Wah, benceuh mamunur goblok.
Pacikrak ngalawan merak sia setan. Cek toya bade langsung manehna ngahumatkeun leungeuna anu diramakahkeun siap pikeun nyerek punuk naki ugun. Eki ugun harita langsung ngadengdekeun sirahna ka kenca. Plos, panarajang musuh teh ngeplos. Akhirna tarangeun teh leungeun anu marakah teh langsung disampakeun ku apakan leungeun katuhuna Ki Ugun anu henteu samarangan eta tepakan teh make tanaga jero saeutik. Tos. Hayo deuleu. Wani teh mata kula kabikang goblok. Sok jeung aing sesok. Cek nyaru mah eta teh langsung nyuitan. Nu akhirna Ki Ugun mundur, Kitoya ge balik deui ka balad-baladna. Ka Aceng jeung ka Ohor. Teu nim urusan kuring jeung Ki Gojim. Salila aing mah kalajo we. Ka nyeri Ki Gojim. Ka nyeri dewek goblok. Upama Ki Gojim tatu, dewek ge kudu tatu. Upama Ki Gojim salamet, dewek ge kudu salamet. Rek kumaha? Ceuk Aceng pepedenggreng. Teu bisa diantep ieu mah ambu. Ugun, bejaan si Otom. Yang sekeun keduaan. Mangga amu. Kajleng, si Ugun loncat harita langsung nyamperkeun ka lanceuk na bebeja. Hari weus-weus naker. Lanceuk harita langsung digusur. Untungna teh lanceukna teu ka can kaburu asup ka jero imah. Masih keneh aya di luar. Mana gari? Ayo Kang. Ngaganggu kana kateng treman. Paguron dewek sia. Waduh. Ieu beunceuh geus aya sababaraha hiji lawan dak. Tong cicing. Ceuk Ki Gojim merintahkeun ka anak buahna. Sut sret harita teh anak buahna Ki Gojim nyarabut gobangna. Geus diantap parah deui langsung diheumatkeun. Gobang sadua-dua nyempong ti kenca jeung ti katuhu siap pikeun maragatkeun nyawana Ki Utom. Ki Utom harita teh cicingeun langsung ngagunakeun dua siku-siku na tapang ditakiskeun. Gobang anu nyerempong teh harita langsung ngoleweng ka gigir. Upama segi Ohor jeung Ki Toya teu loncat mamburan geus paragat nyawana. Bisa jadikeun jadi diarahkeun ka dewek sialan. Eh teu kahaja ka. Ieu kuring teh duh. Goblok deui jelema teh. Teu kaceng. Toya jeung Ki Ohor nyerabut gobang langsung ngepung wakul buaya mangap ka Ki Utom jeung Ki Ugun. Ibonan anu keur sareng tibra teh harita kaganggu sabab kadenge anu blag-blig-blug di luar kadenge tongtrangna gobang dina waktu harita. Kaceuleung Ki Bondan langsung nguruk ka cai sanggeusna ka cai teh manehna langsung loncat ka buruan. Terag-dag lompat muru ka tegalan. Aya naon ieu deh? Tuh tingali euy. Aya beunceuh di dieu mah deuleu. Aya genderwo di dieu mah. Setan teh ngariweuhkeun setan. Mundur Nyimas. Pindah ka kuring. Teu tega Kang. Mundur. Ku kuring ieu mah Kang. Mangeuruskeun ta beunceuh-beunceuh. Kira ku wani ka anak buah euy. Tak lawanan guru dewek. Cek si Toya bari tadina marek lompat. Tapi harita langsung diketik ku guruna bari jeung harita guruna nyarekan. Lawan si atuh ngareka tong ngerakeun. Dewek si teh ngerakeun dewek. Maga ki guru. Cek Toya langsung nyangareup ka Ki Bondan. Lahirna sakabeh jalma nu di dinya teh boga pasangan masing-masing keur gelut. Nyata boga lawan masing-masing. Anu satu ina der harta tegalungan. Sirah rebut umur, sirah alah pati tesanya.
silih papuk, silih bebet, silih banting, jing silih tajong teh geus teu bisa diponahan deui. Tegalan di kakuro Nyi Arum nyata di Gunung Putri rame dina waktu harita. Urang lembur harita ge saoborna, sabedogna, sa parang anu masih keneh mamawa heurap teh harita dibawa weh harita teh. Da puguh teu buka buru balik da kaburu kadenge air ributan ngan nyara rumput di tempat anu baru ni bisi kanyahuan ku musuh teh. Ayo ayeuna mah aing jeung Silai. Tapi aing mambung ributan kitu. Geus Nyimas, urang eureun ributan teh. Eureun, geus teu kudu ributan. Urang pada ngalaki Rabi. Goblok ngomong teh sia. Cek Nyi Arum. Wah kitu Nyimas, kuring mah nyaah ka sia. Mun aya nyaah. Pikeun ka dari hal kitu nyarita tadi. Terobah sia kalakuan teh. Cek Nyi Arum. Bari langsung harita nyabut solendangna atau karembongna anu islapkeun dina cangkeng. Waduh, hilaka karembong eta teh. Geus ngapeuskeun dewek. Cek Ki Gojim. Inget basa keur manehna harita eleh ku Nyi Arum. Nyaeta ngambeu seseungitan tina karembong teh. Sajabana teh ngambeu seseungitan teh eta karembong kungsi diheumatkeun ku Nyi Arum. Keuna pisan kana awakna kuatkeun ka asa leuleus satulang sani. Asa ditinggang ku batu sagede beuteung muning. Da puguh sajabana ti kaen jeung benang teh. Dieusian beusi saeutik aya campuran emas saeutik jeung parungu. Dimake tanaga jero we upama dina ngagunakeunana teh. Nya demis deui musuhna teh pasti bakal leuleuy satulang sandi. Sedengkeun kaleuwihanna ti Ki Gojin mah manehna bisa nurus bumi. Upama seug manehna kaca nirbang ban teh bisa nyelametkeun dirina tina mara bahaya. Tapi kumaha nyelametkeun anak buahna? Anak buahna gede teu bisa dilalawarakeun saurang-saurangna. Tiluanana ge boga elmu hoak anu matak ngaleuleuskeun satulang sandi. Tapi da puguh Ki Ugun mah harita teh kasit dina nandingan musuhna teu sieun ku ajian model kitu. Ayo sadeuleu Ki Ugun mimiti aksi calanana nu kenca diangsrodkeun ka luhur kuatkeun ka luhur pisan talikeun nu katuhuna handap teh handap pisan mun geus nyemplong ka tinggal bujur. Masih sesarengan sareng pindangan dongeng Sunda miang ka Jogja hijrah. Rek gelut, rek ngabodor, setan. Cek toja bari langsung harita teh nonyok ka Ugun. Pidi takis Ugun. Yuk, tes! Duanana pada ngagoak sabab peureupna sarua pada teuasna jeung sarua pada gedena. Hiji sama sia. Cek Ugun. Ambung, goblok. Heula dewek nonyokna ge. Silai mah ngan adah wungkul. Dewek teu meunang. Hiji kosong. Bener hiji kosong. Heuh, atuh paek mere. Mun ieu mah yeuh. Goblok ngabonguhan. Cek kita ya harita untudina kita yang ngalawanan Ki Bondan teh harita manehna leuwih milih ka Ki Ugun bae. Nya nu akhirna Ki Ugun disang di
nyata ki nu akhirna habun parogi. Nya akhirna ki Bondan teh langsung disanghareupan ku Ki Aceng. Dagkeun Ki Ohor disanghareupan ku Ki Utom. Sok sia. Heueur, goblok aing mah lain heueur, Ohor goblok. Ah, ngaranti berarti ngaran panjang sia teh. Ohor goblok, setan sia. Ki Ohor langsung ngagunakeun jurus babada alas. Suku musuh nu dina waktu harita teh rek disapuku gerakan manehna nu nangkarak bengkang di handap. Dina waktu harita teh memang cileureun Ki Utom teh. Nya hayerna mah sukuna bisa kasapu. Gubrak ngagubrak harita teh meneran pisan kana palebah deukeut sukuna Ki Toya. Ki Utom, yuk. Jepu. Kita teh panrajang naki Toya nyasar kana tarang naki Utom. Licik siapa? Pan sia teh keur gelut jeung adi dewek sia. Ki Utom ah. Aya nu cicing dihanapeun suku dewek. Rek adi sia atuh rek sia na sorangan kojor kuaing ceuk. Ki Toya bari hatir langsung ngahmatkeun gobangna anu rek narok pisan kana tarangna. Ki Utom tapi Ki Ugun harita dicicingeun. Sukuna nu katuhu langsung ngael kana palebah. Sukuna Ki Toya sedengkeun gobangna nyuruntul rek nyodok kana beuteungna Ki Toya. Ki Toya embung ari kudu disodok mah. Langsung jauh kaluhurna gerakan walid mumbul. Tapi harita teh leungeuna katulis saeutik ku gobangna Ki Ugun. Cek itu ya. Wah, gerakan gitu mandeweknya bisa walet memulain. Gebeg gitu ya, ngagebeg. Geur mareuwas. Ngagebegna masih keneh posisi ngangkang di luhur. Gubrak teh ka anap. Cek kitu aya. Ngelebok teh goblok. Timun ngungkul tah. Cek Ki Ugun. Meunah pisan seurina teh. Sedengkeun harita mah Ki Aceng. Nandingan Ki Bonan. Jok sia ya ceng. Ki Bondan mayu dulu munnya sia mah jago. Ya tong loba omong sia teh. Bondan sia teh. Oh blok sia. Ceuk Ki Bondan nafsu. Kukes dadana Ki Aceng kebenangan tapi aneh Ki Aceng kalah seserian ditonyok dadah teh. Ayo Pino. Ayo Pino. Ki Bondan eta langsung nambahan tenaga jero kana leungeunna hiuk. Tes. Kalah Ki Bondan nu ngajerit atawa kalah Ki Bondan nu ngagoak dina waktu harita. Geuning si laing nu ngajerit euy. Aduh jiga awewe pisan muni. Au muni kitu. Je Ki Aceng ngahampas pisan ka musuhna teh. Goblok sia teh. Ki Bondan nafsu. Yuk, cedak. Suku Ki Aceng hareta langsung ditajong satarik na palawah pincurang na ari. Ah, kudu kitu meureun sia teh. Ha. Ki Bondan. Tah eta lepana rajang Ki Bondan eta kabeunangan pawal deukeutna Ki Gojin. Anu dina waktu hareta anu maksudna marek diledogeun ka Nyi Arum. Tapi Nyi Arumna leungit. Goblong sia gelut mah pan sia gelut jeung pamajikan aing na narajang ka aing sia. Gah. Ampura euy. Teu gahaja da bae teh euy. Setan teh. Ka mana lu? Cuk Ki Gojin.
harita kekanya hoan tongong na kakeunaan ku panajong na nyarum. Ceki utom yang serikun. Waduh, goblok yang serikun ya. Harita kep dengan nyarum nu kenca nyakol kana pepeuteuyana na ki. Guajin. aduh, pasun. Waduh, udah nyeri. Nyeri, aduh. Nganggap sepi ka batur matakna hirup teh atuh. Ini sia. Jeung nyarum nok tadi teh langsung ngangkatkeun awak naki guajin bangun hampang belawer dialungkeun. Kubrak dina rungkun manja. Langsung tanda perah deui harita teh. Balad-balad dan usajen pada jalicir lalu empatan temikirkan. Pingpinan-anan dunia waktu harita bestiwala kaya. Tapi luh maya wati jeng luh maya dewi harita tecicingan. Udah ganu tiruan jalicir teh dituturkan ku Ki Utom. Akhirnya musuh-musuhnya tadi paragatan. Kemarin apa ambisan ke daerah eta. Motong jalan. Barang musuh-musuh nangges ampir-ampiran. Salamat teh harita langsung disampakeun ku panajang dadakan. Musuhna keur leumpang tarik eta keur lompat tarik teh harita keur nyebrut disampakeun ku peureup puleud. Nya eta tiru pasang peureup puleud langsung ngejebrod kana dadana masing-masing. Tus. Jebrod ditajung harita teh. Palabah bujurna. Cukup. Tush, tarangna kekeunaan ku tinggangan peureup. Cek Ki Aceng sapara kanca. Hiriwil awak harita teh langsung dipanggul ku tiru urang jalma teh belewer dibalangkeun. Budak pribru aya nu ninggang ka guruna, aya nu nyang saya wae dina barang bang kalapa. Nyaeta urut bangkara kalapa anu kamari pengas teh ya. Ciki guajin anu anyar eling teh eta ngaheungeuh deui sabab katinggang ku anak buahna. Masih sesarengan sareng pindangan dongeng Sunda miang ka Jogja hijrah. Gancangna carita, lekasan negara luteh. Langsung beralih kereta ke tempatna masing-masing. Lumaya wati balik jeng lumaya dewi ke tempatna. Ki Utom jeng Ki Ugun ge beralih ke tempatna Ki Buandan jeng nyarum pun nyakitu. Sanggesna pepes kesang maharita langsung maruru kacai. Dur harita teh. Isa sanggesna rereng sebe bersih. Abdas jeng sajabana maharita teh langsung pada-pada. Ajug-jug kata ajug. Ki Bondan pada-pada ngabagiakeun ku urang lemur dirinya. Aduh, Ki Sepuh. Nuhun parantos nyandingkeun nyarum atuh Ki Sepuh. Nuhun tiasa masihan pituah kasakumna urang lemur di dieu. Ah, da kuring mah teu bodo-bodo acan, kuring geus rawe diajar ngan Aisyah Sirin sabeunyeureun ngapiraku. Dacik pangeran oge sok sanajan saya sayat sakalima kudu ditepikeun nya Ki Sepuh mangga atuh Ki Sepuh ayeuna mah urang pada sami talab we heula sajamah sugan mangga pala bae dina waktu harita mimpin talab
gancang na cerita sareng senatola beteh ki bonan di tadahar heula. Sareng senadahar balalik ka imah na sewang-sewangan. Enjing tepang deui ke sepuh, mangga mangga. Cik Ibonan. Bari langsung hari tengah jug-jug. Balik ka imahna bari ngajingjing berkat pamereti. Masih gitu, tepuk udina waktu hari tates saja banati pengajian rutin teh. Aya nu ngayakeun salametan. Nyelametkeun imahna. Supaya daya itu jeung ieu. Capkeun isukna urang lembur dina waktu harita teh buyur ngabejaan cenah aya nu kaleungitan barang puguh nu kaleungitan duit mah geus teu ka kocap deui anu panghariwang-hariwangna mah dina waktu harita teh nu leungiteun budak parawan aya tilu imah nu kaleungitan budak teh dina waktu harita jalmana teh cenah marake tregos nyerolen bedil mawa budak parawan saimah hiji dulu kamari mantu nyoren bedilnya benar teh ki Syamsuddin menak cek caritaan ki bonan teh nya benar kamari mah teu nyoren bedil kamari mah nyoren gobang sangaranna teh gojin kamari mah tapi ieu teh kuring teka titipan surat di mah teh juga ya surat we ieu saung harita teh sakabehna ngarasongkeun surat. Uka beneran atau tiru imah eta menang surat dibaca eusina teh sarua pokna teh kieu ulah aya nu wani lapor kana wajib mun wani lapor kana wajib anak si laing baka paraget nyawana cek eta jalma anu nulis dina surat atawa cek eta eusi surat teh dihandapna aya tulisan ngaranna Abidin. Ima bala nak bidirnya. Aduh, buki hareng henge deh ya tuh. Rita mandi lebih kidang lu gitu teh. Cek nyarum. Nyah, Rita mandi lebih kidang mang. Dari dia ge, kurang-kurang nyai. Siawe teh, waduh. Walana teh bekinya cek. Komo di Bantar Jati mah aduh. Lain tuh hayangan yang ngareng sekeun kumaha tenaga sakingkerna kami teh lain tuh kutanya ka anak buah lain kutanya ka saumah sakumna ceuk lurah kana wae lurah da geus aya kuring deui babarengan aya nama mun ki lurah rauh babarengan we da pun bojo parantos di dieu aya nama sim kuring marengan. Pira aku suka nai gotong royong mah. Mohon mangga mangga kisepu. Cekira up. Bari hati langsung selongkrong ajak sesalaman memiti nama. Ngarasa aya rasa sirik oge kira up teka kibonan. Daku pungu bisa nyanding ke nugelis. Hari nama nyarum trek diincer-incer kumanehna. Kahijina butuh. Ku kagelisanana kaduana butuh ku pangartina. Jika ya pikir, ayo kira upama seuk pangartina geus ka kawasa kabeh kumanehna rek dipiceun weh nyarumna mah. Da nek naon geus teu butuh deui da pugoya mun geus kacangking ku dirina. Tapi niat eta teh leungit sapada harita saprak nyarum di barengan ku Kibonan teh. Nu akhirna mah hayang ngaraketkeun duluran. Eling kana wiwitanana. Masuk gitu malu si patah gadang gitu tepi cun kiau ceki isnen
minangka kokolot oge didinya. Ya ke pategara naon iki Isnen. Cikira ubah hati mama bisa dibohongan. Tina syorot panon oge geus kaciri kalanggang sirik mah. Dari beungeut mah gamaran hate. Cik Isnen. Apunten we sim goreng teh kisepu. Ah keneh Tisya mata-mata roh nyiptakeun salah jeung bener jelema ge pasti aya salah. Nah aya bener na. Salah wae lain setan, bener wae lain malaikat. Bener da anu kitu mah geus umum nu kitu mah. Geus teu kudu diributkeun deui. Ceuk Cibonan. Meuh we kisepu. Lala piwajangna we tisya dayana yeuh. Di panguron. Rencana manik. Da sim kuring ge masih kana butuh ku pituah maki. Tapi urang bareng urang babarengan we. Susuganan aya anu nerap, aya bekel pikeun pigaseun balik. Ceuk nyarum. Nya kitu geulis nuhun geulis. Satuluyna obrolan teh loba deui. Sanggeusna Siliwanoh mah harita teh gogonyakan geus teu asa-asa deui. Harita aya nu pikaseureun teh geus teu asa-asa deui dina ngumbar kasukana teh atawa dina ngedalkeun seuri naon ge geus teu make jeung di pepindingan deui jiga tadi ari geus pada-pada wanoh mah utamana mah Ki Isnen loba dongengna teh baheula mah kuring basyakeur ngabade ge ka dalem dalimin baheula keur masih keneh aja walana nya non walana loba keneh di dieu. Basa keur kuring harita teh kita tugas di lembang nyaeta ngajaga ngariksa sapi sarta unggal saminggu sakali teh sok diperes teh susuna teh tuluy dibawa ka kota teh di kumaha geun teh di kota teh nya meureunan di jieun kadaharan meureun ki nya meureunan. Dai aki mah teu ngasaan-ngasaan acan peda deui. Moal kurban unggal naon oge. Aya kala na basa keur aki masih keneh cicing di Bojong Kihiyang Cimenyan mah agi teh. Keur salat Id. Ngadenge suara mortir atuh. Lembur beh kidul mah busik nu korbana geus lain saeutik. Loba leu. Ceuk Isnen, dapat si kena ya turunan Cimuncang kabeh ditu. Ki Gojin aki terang. Ki Gojin teh sabenerna mah kieu eta teh. Ki Gojin teh adi saperguruan aki baheula aga basa keur aki mah guron di Kisudan. Kiai geus boga kobongna oge 5 eta teh. Di Pangandaran 1, di Garut 1, di Sukapura 1, di Karawang 1, di Sukabumi we 1. Tak kita hari teh ngobong tadi suka di Sukabumi bareng jeung Sekar Maji. Ai Sekar Maji teh saha dengkeun heula caritananya. Sekar Maji teh masih kene baladna Pak Karno Bapak Presiden anu hayang jadi raja leuweung. Manehna batuk nu ngawasa di leuweung. Ai Pak Karno mah ngawasa di kota. Oh. Tapi eta teh laksana cita-citana teh ki nya teuing ingat deui teh makarek ge cita-cita wungkul aya di prakeuna mah encan usi Sekar teh da eta teh baheula mah bagur eta teh ngan pangpokana dina nyarita pokona mah opat we Muso Pak Karno Sekar Maji jeung hiji deui teh poho aki teh saha ngaranna teh da pokona mah bakal ngegenjleungkeun dunya we opatanana oge. Ai Pak Karno mah geus jadi kanyataan ayeuna. Nagara bisa subur makmur teh ku saha aduh.
Cek Isnin. Paman kita mau aki apa ke Kiemang ki? Kiemang jawara ti benteng. Apa mahentengan kungsi ngadenge ngarana? Titing bajuang di mana tayu nanti ting di benteng keneh ting hantu? Racenah matahan peluru etade. Nganukur ayal yang na wungkul. Karasa nyerina mahentu cenah ma ngomong nama cek batur. Ay pangindikir nama aki giacan. Ngadengi ngarana we wungku jeng perjuangan anak. Munjeng Syamsul Bahri mah minang panggil aki teh. Mayor Syamsul Bahri mah. Eta seangkatan jeung Mayor Rukana masa angkatan. Rukana mana ki rukana tentara lain? Cek. Ki Utom nyelengkeung. Ah, eta mah anu anyar kawin kamari atuh. Nyaho aki mah eta. Masih keneh anak eta teh anak tentara keneh pan. Lain ki aya anak tentara nama. Maksudna mintohana teh tentara pan. Nyari mintohana mah bapana ki rukana mah. Ki Mansur anu maotna teh ku saha teh. Ki Asnari. Ceki Bonan. Nyata Ki Asnari nuain balik pikir. Pane tate basa keur Lurah Sabri mau cenah bejana lurah. Nya lurah kacamatan Kasokana. Da cicingna mah Leuwih Kidang eta teh. Teh dua kampung Leuwih Kidang teh saha ki? Dua kampung Leuwih Kidang teh Bahri. Ngan Ki Bahri mah teu kakocap-kocap da. Nu loba pisan bajuangna mah Ki Sabri we da. Ki Bahri mah jiga nu hayang-hayang henteu jadi pamimpinna oge. Eueuh ketak-ketakna acan Ki Bahri mah. Hayu ceuk aki tadi Ki Syamsul Bahri teh saha? Ki Syamsul Bahri teh urang Majalaya sarehrehan aye jeung Ki Ngkum mah. Ca Ki Ngkum teh ki aduh indek mah teu nyaho eta. Ceuk Ki Isnin bangun anu hoream nyaritakeun Ki Ngkum teh. Da asa beurat pikeun nyaritakeunana. Aiki Gojim teh harita basa keur guguru jeung aki di Sukabumi Pakarno mah guguru harita geus di Sukabumi sakeudeungan teu lila. Tapi anger we upama seug 3 bulan sakali mah sok kainya sok ngiriman ka Ki Guru ka pasudan teh sok ka ditu. Aya ayeuna teh aya keneh ki. Nya aya pasudan mah ngan teuing masih keneh ngajar ting henteu da. Oh, masih kena ngurukan, ting henteu da. Bejaman henteu cenah da kungsi gering menang genep bulan mah. Lawasnya ki, lawas da kolera teh atuh. Kan sakitu mah untung we ninggangna ka Kisudan. Mun ninggangna ka Batur mah wah geus mah henteu meureun paraga teh nyawana. Igana aki ge kaburu we meureunnya ki. Naon? Heuh aki ge upama seuk aki teu kabur di tulungan hari tatur. Aki ge meureunan nyawa teh moal teu torok toknya ki. Hanya kalpisan mitra waktu sanak panjang narok tok. Insyaallah urang terasikin di dina sanes waktos. Mudah-mudahan urang sadayana aya dina kaayaan sehat walafiat. Dina nyang hareupan mangsa nu bakal datang. Sakitu nu tiasa kasengakeun. Hatur nuhun kana paratosanana. Nada sihapun tentina samukawis kalapatan tua. Tumali waktu separantos te nyekapan. Wabilahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hurib Sunda. Waluya Sunda.